Nujuk Gusti Rasul. Mios numpak naon? Burok ngabujeng ka mana? Masjidil, Masjidil Aqsa. Belesat. Mohon. Nuju ngabelesat kitu teh palengseng ka ameuk kumantenna anu mulya hiji seseungitan nu kalintang pisan seungit, seungitna. Ieu mah seungitna teh seungit ka abun-abun ngeuneuh seungitna teh. Kalintang pisan segerna, kalintang pisan ngeunahna, nikmatna, nikmat anu kacid, kacida. Leres teh. Tika poho kana naon? Nikmat, nikmat ya kacida. Leres teh. Lamun urang poho kana naon? Ieu seungitna teh puhara. Mun. Eleh ibu-ibu. Ibu-ibu segit campur bau. campur segala. Leres teh. Sehingga Gusti Rasul ngaraos heran, ngaraos aneh, nu mawitu maros ka malaikat Jibril. Jibril eta ku naon? Naon ieu teh? Hayang kieu-kieu teh. Hebat dahsyat. Leres kaji? Kacida. Malaikat Jibril ngawaler ka Gusti Rasul, ya Rasulullah, hadza masitatu ibnata Fir'aun. Gusti Rasul tong heran tong aneh. Ieu seungit teh seungitna awewe tukang nyisiran putrina Fir'aun. Masitoh teh hartosna tukang nyisiran, awewe tukang nyisiran. Masyat hartosna sisir. Leres? Masitoh teh awewe tukang nyisir, nyisiran. Janten lain ngaran jelema. Leres teh? Ngan dianggo nami teu janten sawiyo, da urang teu apal namina saha tapa ul ka anjeuna malar tepa ka anjeuna urang ngagaduhan putri dinamian ku jenengan eta teu janten soal teu jadi masalah kabita ku hebatna nya kabita ku kuat nauna iman imana disebatna teh tapaul malar tep malar tepak tabaruk ka seorang istri anu hebat luar biasa tukang nyisiran Fir'aun teh hiji raja besar Ramses kasabara teh kaopatnya neng jadi Fir'aun teh lain ngaran jelema tapi ngaran raja Mesir anu agung disebutna Fir'aun Ramses kaopat manehana nama ratusan tahun teu pernah gering tadi nama tina kasayan anjeuna teh seorang raja anu karakyatna teh welas asih anu adil sanajan bari kapin maka ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan keistimewaan kusaba adil teh jadi pimpinanana teu pernah gering teu pernah rieut-rieut acan teu pernah nyeri huntu-huntu acan mohon Unger huntu gente. Leres. Kusabab ratusan tahun teu pernah gering, maka Fir'aun antukna kusabab aya dorongan ti iblis manehanana ngaku Tuhan, ngaku pangeran. Tah tidinya ruksakna mah. Leres. Mata gering teh ti antawis rahmatna Allah nya. Lamun urang gering,
urang sadar ngarasa karasa lemahna urang. Makhluk nu namina manusia. Usus urang tibang lecet. Karasa nanti. Tiris ngahod-hod. Ya. Di simutan kedua simut teu karasa upama majikan kalakah hareup. Riwa, eueuh nu ngeunah pait letah oge bodas. Jadi naon? Tipes. Tibang lecet naon? Usus. Rip. Jadi urang mah lemah nya. Kacida naon? Lemah, lemahna karasa eta. Lamun urang dipasihan naon? Panyawa. Sadar karena kelemahan kelemahan urang. Fir'aun maksa kasakabeh rakyatna, sangkan rakyatna kudu mengakui karena kapangeranan manehanan. Leres teu? Nepi ka barang lahir Nabi Musa alaihissalam, rakyatna teh dibantai, Pak. Jalma anu nembe lahir teh. Upami pamah. Fir'aun teh dahsyat luar biasa. Kekuasaan anak kalintang pisan agungna, kalintang pisan luhurna. Setiap nu dicaritakeun ku Fir'aun teh jadi hukum kasahana. Karakyatna anu kudu dipatuhi. Cek Fir'aun saya pangeran. Nah, gebleng. Dimimiti pejabat tapi kan rakyat jelata kudu mengakui karena katuhanan saha Fir'aun. Gitu. Leres. Di kerajaan teh aya awewe tukang nyisiran. Namina mah henteu kakenal duka saha namina. Berarti ieu teh orang penting atawa napi orang anu teu penting? Orang penting atawa napi orang anu teu penting? Orang hebat atawa napi orang rakyat atawa napi pejabat? Rakyat lain orang anu penting. Leres. Lain orang anu terkena sama sekali teu kakena. Sana jangan bari di kerajaan, ayo gawe nanti bang tukang nyisiran. Pembantu, ngan di kerajaan. Leres tak? Itu penting banget. Nepi kata ayak, nu terang naonana, nami, teka kenal nami naon. Kumaha nu mawi. Ia di zaman Nabi Musa alaihis salam, di zaman Gusti Rasul masih kene kaamuk naonana seungitna kalayan kaamukna ge santer kacida margi masyitoh nuju nyisiran putrina Fir'aun ujug-ujug murag sisirna. Barang sisir namurag ku anjeuna dirongkong dicandak bari maca bismillah bismillahi ta'isu ta'isa Fir'aun cek anjeuna. Aya kitu aya make ta'isa Fir'aun. Kalayan nyebat jenengan Allah ruksak rugi binasa saha Fir'aun. Eta mah reuwas kacida. Rewas anu kuhara budak Fir'aun teh. Aya pembantu tukang nyisiran wani nyarita seperti itu. Mangka langsung anjeuna naroskeun ka eta pembantuna bibi. Naha bibi? Gaduh pangeran anu saliantipun bapak. Kumaha? Cek masitoh teh kantenan we. Pangeran Kuring, bahkan lain Pangeran Kuring Wungkul, Pangeran Bapak Kuring nyata Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta mah asa dibentar naon? Gelap tengah poe ereng-erengan pembantu anu hina dina wani nyarita seperti kitu. Leres teh?
ngadohirkeun kana hak. Leres. Jadi kalimat tu hakin teh de sama sekali teu kahalangan ku nanaon. Ieu panghese-hesena asyaddul amal. Asyaddul amal teh amal nu pang berat-beratna teh nyaeta kalimat tu hakin. Kalimah anu hak anu sakedahna diwartoskeun anu sakedahna dibejakeun anu sakedahna ditimbulkeun ka permuka payuneun jalma anu dipikasieun bahayana nu diarep-arep naonana manfaatna leres. Oh, seperti di ieu di mana eta kerajaan nya urang ka pemerintah ka penguasa pan baleh loleh tah teh rek nyebutkeun halal teh ingis para lahur sararieun leres teh sieun teh dibere ampol sieun di stop naonana sieun dipenet bantosanana aliranana sieun digunting kan gitu. Leres tak? Kaditu na siyen bahaya dirogahala ditandasa dipenjara lamun urang ngabejakeun hak ka penguasa ka pemerintah tapi eta tukang nyisiran eubeuh ka kagok sama sekali. Leres? Pangeran kuring oke pangeran bapak kuring Allah subhanahu wa ta'ala ruas budak Firaun teh. Cek budak Firaun bibi kinten-kintena kumaha upami kusim abdi diwartoskeun ka pun bapa. Kitu teu sawios-wios, mangga saur masih toh. Sama sakali teu keung teu gimir teu hariwang teu salempang. Teu aya kasieun ludeung nya. Teneng ludeung da aya dina hak. Da ieu teh sabenerna sakedahna. Leres teh pimpinan kubur teh kudu dinaonan dielingan nya masalah agama mah eueuh beda sarua teh rakyat lebih ka raja nya mohon nu awe cek masih toh kitu eta hebat luar biasa tah eta tidinya dahsyatna saha masih toh. Kajenteng cek manusia hina dina. Tapi menurut Allah subhanahu wa ta'ala agung mulia tiada tara. Pan Kangjeng Rasul masa gala-gala na seungit. Leres teh ari urang din kacocokan ku minyak seungit. Masa seungitan nu sejen di teka naon. Teka amu. Tapi iya bakatiku hebat na. Bakatiku dahsyat na masih toh. Nepika menusuk hidung Gusti Rasul anu mulia kaambeuna teh genah betah leres teh sia ge eleh ngamuk pamajikan mah mohon bejakeun we ka Firaun. Wah Firaun teh murka ngan ku sabab geus dianggap keluarga da Gusti Baheula damel di kerajaan teh Firaun teh teu seueur saur diondang we masih toh teh ieu seksi Neng tuan putri cenah anu leres ieu teh leres saur masih toh leres kitu kieu nya ceuk Firaun teh maneh bisi bosen gawe teh tukang nyisiran we tiba heula bisi hayang ningkat hayang naik naon jabatan sugan jadi panglima perang apiraku bili hayang naik jabatan atanapi bili hayang naik naon gaji mangga atanapi hayang gedong sigrong hayang imah weuteuh atanapi hayang kekayaan anu kacida pisan lobana hayang jadi jelema beunghar apokana mah hayang naon sok dinaonan dicumponan hayang sagala-gala
kukuring di subadanan cek Pirawan teh. Ngan tarik omongan anjen ngaku kembali deui pangeran teh kuring. Cek masih toh baginda raja da ieu mah teu tiasa ditawar-tawar deui. Da ieu mah iman, iman mah lain barang dagangan. Teu tiasa digadekeun. Laresta teu tiasa dihulahili jeung nanaon jeung sagala-gala jeung harta banda sagala rupa teu tiasa geus teu tiasa ditawis deui. Saur masih toh teu oh kitu. Atu ari kitu mah wayahna kuring bertindak tegas cek Firaun teh. Leuleuy geus beres diolo geus beres ku jalan leuleuy geus ayeuna mah tinggal ku kekerasan anjeun rek dibunuh bahkan lain ngan saukur anjeun keluarga anjeun keturunan anjeun dibasmi Firaun. Aya eta mah teu langkung da abdi teu tiasa ngalawan. Abdi mah naon atuh? Dikitukieukeun oge nya. Diantepan hirup. Nya. Ditandasa teu bisa ngalawan teu aya daya upaya ngan abdi gaduh pamuntah. Upami abdi sareng keluarga ditelasan dibunuh, abdi hoyong dimakamkeun dina hiji pakuburan. Kita dina hiji pakuburan cek masih tahu. Cukup macek Fir'aun ya mangga teh jadi masalah. Beres we nya diponis bahwa masih toh beserta keluarga teh nyaeta carogena oge dua putrana putra nu alit mah masih kene nyesepan. Leres masih kene nyusu jeung bapakna sarua. Leres. Fir'aun teh ngerahkeun pasukanana. Masangkeun gerengseng nu kacida pisan gedena. Kancah. Disimpen dina tungku anu gede digedurkeun naonana seuneuna. Di lebetan minyak wijen digolakkeun nepi kang gogoplak. Dionang tah keluarga masih toh teh. Leres. Berarti sabaraha? Opatan. Seuna mapai kaluhur muradkeun saha? Anjeun. Anjeun. Kana naon? Gereng-gereng. Kancah. Anu gogolak minyakna teh kacida pisan panasna. Naik teh ka luhur. Kawas di dinya ni luhureun kolam. Papan. Olehan. Gebrus. Leres maot bapana heula carogena heula pertama lajeng putra nu pangageungna olehan gebrus sial ge harebatnya imana luar biasa mudah-mudahan urang ge sing kitu mohon sing kitu leres teh mohon iman teh boboro mah dikitu sanajan bari disiksik diwelik-ulik dicacak diwalang walang urang moal tega moal incah balilahan ngalesotkeun mutuskeun tina ieu pate kana ieu keimanan lebih baik nyawa terpisah dari badan daripada iman terpisah tina diri tina hati kitu pan leres teh. Tinggal tamasito jeung nu dinaonanana di sesepanana. Aduh cik masito teu barang ningali ka budak. Ieu budak nu keur geugeut-geugeutna piraku deui budak leutik nu teu tuah teu naon. Teu dosa. Teu dosa kudu nanggung ucapan nu jadi indung. Unur-unura.
atuh ningali caroge kelawan gebrus upek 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 Allahu Akbar unur-unuran pek teh eta murang kali teh tiasa nyarios ya ummah cek eta murang kali teh ibu mun bahasa urang mah umi nya urang suka bumi mah umi wae ning nya anak ieu ganti mama ya mama deh. Mama gitu. Bunda qa'i wala tataqasi fa innaki alal haq sok tuturkeun bapak ayah sareng si kakak entong unur-unuran umi fa innaki alal haqqi margi salira aya dina bener aya dina hak nu dicarioskeun ku salira sakedah nah dinaonkeun diwartos diwartoskeun sing yakin salira aya dina hak mangga atuh masih toh teh teu kaleket nya mun umureunan urang ningali budak bisa nyarita kitu saperti kitu kayakinan urang membara kacida pisan hebat kacida pisan hebat na nu aya teh bunga nya bunga luar biasa urang cinta kana agama nya keyakinan urang dina manah membara teu bisa dinaonkeun teu bisa dipareuman seuneu dunya eueuh nanaon leres teu aya beboro mah seuneu dunya neraka eleh panasna api naon cinta urang ka saha ka Allah ka Rasulullah dahsyatna neraka teh moal karasa lamun dina manah urang ngagugudag pinuh ku seuneu naon api cinta leres dahsyatna neraka moal aya nanaon nya lamun urang kasulut cinta melaan keluarga, melaan tanah air, para pejuang urang terdahulu. Dahulu kasih. Nya. Aduh, naon? Nu panjang teh. Saneh nu aduh diobak di ubarana sak disirah ning. Oh, bom nu kitu. Nya. Ah, bom nu make roda teh naon nih? Mariam Belina. Dilawan ku naon? Ku babaruncing. Teu aya kasih. Leres teh. Ku sabab cinta keluarga, cinta bangsa, cinta tanah air. Mempertahankeun eta komo deui urang mempertahankeun naon? Iman. Nanaon teh eueuh moal aya nu karasa. Moal sieun ku nu kitu. Tah saperti masih. Mudah-mudahan urang sing kitu. Amin. Amin. Nya. Kelawong atuh masih toh teh bujubar. Kusek-kusek. Kukus. Leres. Eta kusabab istri solihah. Tasapaatan keluarga na. Bahkan murang kali na. Tiasa nyarita. Ibu teseueur jalma nu tiasa nyarios. Bahkan menurut sebahagian ulama mah. Teu langkung ti 10 ngan aya 7 orang anu nyebatkeun ngan saukur 4 orang orok anu tiasa nyarios teu langkung ti 10 kahiji nu nembe putrana saha masyitok kadua Nabi Isa alaihis salam katilu saksina Nabi Yusuf alaihis salam kaopat sohibu Jurej budak anu janten saksi ka Jurej terang ku Jurej bu terang Jurej teh ahli ibadah tukang ibadah di kalangan Bani Israil Jurej teh namina mana disebutna teh
nama kecil, nama kecil nama Jirjis. Jurej. Jurej teh tukang ibadah. Anjeunna nyieun tempat ibadah tina taneuh. Mohon. Dilebetan we. Der we ibadah teu liran lir, teu liran lireh. Anjeunna teh ngagaduhan ibu. Dina hiji waktos ibuna teh aya prayogi. Aya prayogi anu kedah dibantos kusaha ku jur, ku Jurej. Sumping we ibuna teh ka tempat ibadah Jurej. Jurej, Jurej, inumna teh. Kumaha cek Jurej? Da Jurej, Jurej, Jurej teh tengah-tengah salat. Cek Jurej teh, ya Rabbi ummi wa salati. Ya Rabbi ummi wa salati. Ya Allah, mun bahasa urang mah. Ieu teh mending inum, mending salat. Mending jawab inum batalkeun naon salat, mending tetep dina naon salat. Cek Jurej salat memerintahan Allah. Terus teh teu bisa Allah dibandingkeun jeung inung jeung makhluk. Tak salat teh teu dibatalkeun. Terus di dadagoan da salat Jurej meureun beda jeung salat urang. Tararang nepi ka inungna teh keuheul. Aduh, aya boga anak hade mah ibadah ieu mah. Hese dipika butuh. Ini inungna teh balik. Da perlu teh enjingna teh balik deui inungna teh ka tempat ibadah Jurej. Cek inungna teh Jurej nuju salat wae Jurej cek Jurej teh Gusti ieu teh pun biang atana pi salat pun biang atana pi salat salat cek Jurej da salat mah ngagugus saha lamun nemalan mah berarti ngagugu manusia. Salat Jurej. Nepi ka tilu balikan inungna teh. Tilu poe kitu teh bolak-balik. Nepi ka ceuk inungna teh bakal tinggu amek-amekna boga anak ibadah wa ibadah we hese dibutuhkeunan. Aduh, ceuk inungna teh ieu mah lain ieu mistamaja naon? Utama. Nepi ka susumpahan inungna teh. Jurej moal wa ka dimaotkeun. Lamun Jurej encan ningali ka awewe anu bantar war. Gitu. Dina eta waktos teh di eta daerah aya istri anu bangkar warah. Bonon. Heh, bonon. Bari geulis, ngora kene, bener, montong, langsing. Timiti budak nepi ka kolot kukuring mah beunah. Timiti rakyat nepi ka pejabat kukuring mah beunah. Kitu. Timiti penjahat nepi ka jalma anu kiai lah kitu. Kalapa-kalapa kukuring mah eleh kabehanna. Kitu. Poho kana naon? Poho kaluhur-luhur at. Poho poho kaler kidul gitu. Bener teteh cek batur teh. Geus sapa buktikeun saha nu teu bisa tunduk dina naon? Kaki saya cek eta ewewe. Sanajan bari maneh luar biasa, pokona mah ahli we lah sengseong anu naon. Ulung nya. Ari ngagoda Jurej mah moal kagoda. Jurej sah kitu. Ku Jurej mah tukang ibadah yang teh di tempat itu tuh. Pokona mah arek nu haram jadah nepi ka sajad, sajadah bertekuk naon? Lutut kukuring. Sok buktikeun ka Jurej mah moal mempan. Cek batur teh.
naon gitu teh kangkah dan gitu teh. Oh aja udah temu akal gua ada. Benang si aku kuring buktikan, buktikan cek batur teh. Ayo nak kene kuring mereka itu. Ini tu itu awet teh. Di nalawang pantai teh. Aa. Heh, agora. Gus Aa teh ya. Gus Yayang teh ya. Gus Ubeb teh ya. Ah, gus kumurupa-rupa. Ya aku disamperkan beran gimana? Disamperkan. Nuker solatnya diharapkan nate. Ya? Gus jebi, gus jebak, gus rupa-rupa. Ya? Iya gus kelat kelat tengah dikam muter. Panon nate. Leres tak? Senyum gus gitu. Ah, kaj jebleh dong nate. Jure jure nate. Husu gus solat. Husu gus solat. Bakatingku pusing-pusing. Nana pika awewe tate. Mukaan segala-gala. Mukaan segala-gala. Harapan jurej teh. Harapan pisan harapan jurej. Nepi ka diboretekeun ka jurej. Ka eta doa indungnya. Doa indung matak dina hadis diuningakeun. Lamun mah jurej ngarti. Lamun mah jurej pakih. Ngarti kana agama. Tantu sholatna dibatalkeun. Da sholat. Ma eta sholat sunat. Leres teh. Sunat hukumna ari ngajawab ka indung mah fardu wajib. Leres. Tah ieu upami urang nuju salat di gorohan bucaroge urang entong ngembatalkeun maksud. Leres teh. Komo tibang arek mah rek salat. Nya. Cik caroge teh mah anu-anu mah. Eh salat heula nya entong. Salat segala rupa langsung kedah keresak langsung ngarita kene. Pan berarti geus kolot, ulah-ulah kitu. Teu pak kolot ibadah, teu ibadah pak kolot. Iraha wae di mana wae bahkan walau ala zahri qatabin. Dina hadis mah disebutkeun kitu. Sana jan dina luhureun diajak di luhureun tonggong naon? Ontak asah ulah di hareupeun umi. Kudu dae. Nya. Lamun anom kene magaduh ibu nuju salat digeroan ku ibu langsung samperkeun komo memeh naon mah tibang arek mah kacayina ge encan komo kitu cacak-cacak nuju ngalaksanakeun salat kedah dibatalkeun subadanan pangundang saha kahayang saha kahayang indung dina hadis diuningakeun kitu putus asa tungtung nama sabab kujure teu katingali eueuh ari urang mah eueuh awewehna ge keur salat teh kadeuleu sayang kalih nu di pengkolan kitu ye nu di pengkolan ulang kaler urang kidul keur salat teh naremonan da eueuh awewehna mata ane jureg mah aya hareupeun teu katingal nepi ka frustasi putus asa balik segala ditajong auring-uringan aya tukang angon kitu kusaba frustasi teh ah meureun make baju ge can bener meureunnya jang duka akang duka naon nunggu bahasa urang mah nya bisi arek ya apung ya hanet kene atuh pugu we teu antapara tungtung nama keureuna kan nu tadi babaturanana tah nu tadi keur susumar teh nya bejakeun geus keureuna tah beunang jureh teh tah ieu hasilna ieu anak jureh oh kitu nya ai sugan teh jureh moal kagoda geuningan lain sajadah marupana wungkul eusina mah geuningan haram naon haram jadah ayeuna mah urang ancurkeun cenah jelema munafik kitu mah ancurkeun tempat ibadahna bahkan urang bunuh kusarare munafik jelema kieu mah cenah kitu umasyarakatna diancurkeun ka tempat ibadahna teh bahkan jurej teh ditandasak
direte, ditanda, disiksa ku masyarakat teh da dipitnah ku eta awew awew cek jurete ari aranjeunna naonan mitnah ka kuring naon dalilna mana faktana mana bukti bukti na mana entong nanyakeun bukti cenah jelema munafik pugu tanya ta konon ieu pugu datang warna teh aya ah cobi-cobi cenah mendekat ka dieu da teh tiasaeun mapah pan siksa teh barang besar ada deket, menurut sebahagian riwayat, mendatte anto, tika jauhan, diusap nate, diusap patuangan nate. Hei, jabang bayi, barangkali sebahagian riwayat, mah itu teh masih kena dia kandungan, itu acan lahir, anjir teh budak saha, gitu. Nu ayah dina patuangan teh kadangu tak usararea, abi pula nurohi. Pun bapak tetu tukang angon gitu. Leres. Jadi sanajan bari urang ilmu tepati naon? Tepati timu, tigin ngalaksanakeun ibadah, ibadah ku Allah Subhanahu wa taala dimulyakeun bahkan tiasa nyapaatan ka anu sanes sapertos jure. Nya, sapertos jure eta murang kali ka sapaatan ku jure sehingga masih kena jabang bayi tiasa.